Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita damar anting ayeuna bagian anu ka dalapananya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya di Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel dongeng Ki Agus Jago ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang masok bingah kitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng damar anting dendam Nyi Larasati bagian anu ka dalapan. Kumaha salajengna sor cikopina parsamakna pagehan tali kolorna bisi morosot merezel antung-antungan di tengah jalan. Tumpak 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 dung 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 pak. Para wargi sadayana cag urang tinggalkeun heula masalah anu kamari geus kabahas. Ayeuna urang caturkeun di hiji tempat tepatna nu aya di hiji pileuweungan tibeh kidul sorang ngagaurna macan kadenge ngagerem handarwan di tengah-tengah leuweung sancang. Sedangkeun pikeun sato anu sejena pada bubar nyalametkeun diri sewang-sewangan. Aya oge nu ngahep-hep nyumput dina liang jeung nyumput di sayang masing-masing. Gorobas, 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 culung di palebah yeumna rurungkunan di antara rekepna tetangkalan anu gelede ngagajleng luncat hiji macan hideung luncat ka tengah palataran anu cukup lega bari dituturkeun ku hiji kalangkang bodas anu ngalayang tuluy nyirorot ka hareupeun wangunan anu dijieunna tina batu. Corelat culung jeleg ukur sajorelat kiwari kalangkang bodas teh geus ajeg nangtung gigireun macan hideung anu sarua ngabagug hareupeun wangunan batu. Kalangkang hideung teh mangrupakeun saurang lalaki anu geus aya umuran. Papakeana sing sarua bodas nangtung pancuh mencrong ka palebah lawang Panto Jati anu nutup. Sorot matana anu ngempur hejo meh sarua jeung macan hideung anu teu ngicep-ngicep ngitenan ka wangunan hejo.
kana wangunan batu. Gelebug seor. Teu lila ngadadak angin ngagelebug cukup kuat ngawurkeun daunan gararing anu kabawa hiber jiga nu nyawer si lalaki jeung macan hideung anu anyar datang. Bareng jeung kayan kitu kadenge ngaraketna sora panto bari dituturkeun ku ngabelesatna hiji jirim beureum. Reket corelat jeleng jelegedeg. Kiwari dihareupeun anu make baju bodas geus nangtung hiji jalma anu make papakean sarwa beureum. Nalika napakeun dua sukuna kana lemah teu kadenge sora saeutik-eutik acan. Bagea Datuk Mata Hejo, bagea tetela sanajan jauh ti nagri jin Sabah anjeun datang oge demi nepungan kaula. Mudah-mudahan ku datangna Ki Datuk Mata Hejo ka nagri manusia bisa ngadatangkeun manfaat pikeun kula khususna. Ucap si lalaki ngora anu make jubah beureum kalayan dibarungku neuteup kanu disebut Datuk Mata Hejo anu make papakean sing sarwa bodas. Pangeran Sancang, kami mual sulaya tina janji, mual ngeles tina janji, kana naon anu geus dikedalkeun sabab eta mangrupakeun pantangan pikeun kami Pangeran Sancang. Walon Datuk Mata Hejo bari males neuteup ku sorot matana anu ngempur Hejo. Kula sugema ngadengi jawaban anjeun Ki Datuk Hejo. Tetela bangsa jin bisa leuwih dipercaya tibatan bangsa manusia. Tapi nah bener anjeun mibanda kitab mustika Gunung Padang Ki Datuk Mata Hejo. Pangeran Sancang, saperti nu geus ku kami disebutkeun baheula, kami pantang lanca-linci luncat mulang, pantang sulaya tina janji, komo deui mun kudu ngabohong. Saestuna kami ngomong sajujurna, tapi sabalikna kami oge aya pertanyaan ka Pangeran Sancang. Nah bener anjeun mibanda kitab Sulaiman anu cek beja mah eusina teh nyaeta ngeunaan ilmu-ilmu keur bangsa jin. Anjeun teu salah Datuk Mata Hejo. Kitab Sulaiman eta geus aya di dinasti kulawarga kula dina waktu ribuan tahun. Bisi anjeun teu percaya tah ieu kitabna. Ceuk Pangeran Sancang bari ngangkat leungeun katuhuna. Nu saterusna nalika dampaleungeunna muka sacara ajaib hiji kitab tina kulit sapi anu cukup kandel kiwari geus nyampak dina ranggeuman ramona Pangeran Sancang. Kumaha na anjeun percaya eta sora toke tadi disada? Ayeuna anjeun percaya yen kitab Sulaiman aya di kaula, hei Datuk Mata Hejo? Tanya Pangeran Sancang bari terus sidakep bari nangkep kitab Sulaiman. Harita Datuk Mata Hejo sorot matana beuki ngempur nandakeun yen manehna boga ka tarik hate anu kuat kana eta kitab Sulaiman. Sedangkeun macan hideungna harita ngadon kokoreh kana taneuh bari semu ngagerem. Pangeran Sancang, kula percaya
salagi anjeun boga niat anu bener turade. Tapi nah bisa kaula mariksa heula kana eusi eta kitab Sulaiman Pangeran Sancang. Tetela anjeun bangsa jin anu pinter Ki Datuk Matahejo. Tapi hampura sabab salaku manusia kula jadi kasinggung. Kusabab ari kitu mah berarti anjeun teh percaya teh ka kaula masih nyangsikeun dumasar kana hal perjanjian urang bisa batal. Waduh, keula Pangeran Sancang, gula sok wakagetas sarupateun. Pasualana lain kula teu percaya ka bangsa ajeun. Tapi kula wajib taliti samemeh kula mikeun ieu kitab mustika Gunung Padang ka anjeun Pangeran Sancang. Walon Datuk Matahejo bari nembongkeun kategenahan hatena nya kitu deui macan hideungna anu ngagaur mintonkeun sihungna nu rangeteng. Kayaan di jero leuweung Sancang harita mimiti jadi desa tenang waktu Datuk Matahejo datang. Kiwari kayaan jadi sinis seperti sinisna serina Pangeran Sancang. Samemeh kula mikeun ieu kitab Sulaiman. Mana kitab mustika Gunung Padang teh. Kula oge hayang nyaho heula Ki Datuk Matahejo. Tempas Pangeran Sancang teh eleh geleng. Saterusna jiga nu dilakukeun tadi ku Pangeran Sancang, Datuk Matahejo ngaluarkeun kitab daun lontar tina balik jubahna. Tapi aya nu beda sabab eta kitab deh ngaluarkeun cahaya herang. Sapada harita mata Pangeran Sancang jadi semu molotot, ti korona turun naik, bibirna semu ngageleter bari ngagerentas. Sakedeung deui aing bakal ngawasa di ieu nagri Galuh Pajajaran. Kajaba teh eta aing bakal bisa nangtungkeun deui wangunan di Gunung Padang. Pikeun syarat sangkan aing bisa ngawasa di alam dunya. Harita Pangeran Sancang teruskeun cumaritana. Datuk Matahejo, kula yakin Andika teu bohong. Kusabab eta kula rela pikeun masrahkeun ieu kitab Sulaiman ka anjeun. Mangga nyanggakeun. Saenggeus ngomong kitu, Pangeran Sancang maju 2 lengkah ka hareup bari semu dongko. Manehna mikeun kitab anu dicekelna. Nya kitu deui Datuk Matahejo, manehna oge sarua masrahkeun kitab mustika Gunung Padang anu buricak burinong cahayaan. Tapi nalika kitab Sulaiman geus aya dina leungeun Datuk Matahejo, ujug-ujug tina jero kitab teh ngaluarkeun haseup hideung manik kandal tul mulak. Wush! Sapada harita Datuk Matahejo jadi sadar yen dirina geus keuna ku pitapak musuh, cohagna dirina geus ditipu ku Pangeran Sancang. Ngan hanjakal waktu dirina rek ngayakeun serangan, haseup hideung anu nyerebung kaburu manten kaseuseub ku jalan napasna. Teu sakara-kara sakabeh aliran getih Datuk Matahejo jadi eureun. Awakna jadi jeeg-jeeg heuras jiga patung. Ukur sinar hejo tina matana anu ngagebur hurung tanpa bisa ngayakeun reaksi nanaon. Untungna si macan hideung ingon-ingonan mah masih kene bisa ngayakeun serangan najan teu sakuat biasana. Kusabab pangaruh tina haseup racun bumi nu kalintang matina. Jeleng gaur. Harita macan hideung ngagajleng bari ngagaur narajang ganas pisan. Cakaranana manjangan
sedangkan tina matana nyebrot sinar hejo anu nyamber jiga kilat. Wus gaur. Pangeran Sancang anu memang geus waspada ti saanggalna rikat ngalayang demi nyingkahan panarajang macan hideung. Curela celeng kalayang bus. Sameran cahaya hejo bareng jeung ngablesatna macan hideung liwat ka handapeun suku Pangeran Sancang. Ceger. Dorok dok kubrak burulu. Sora tarik ngajeleger dibarung ku sisi kenca dinding wangunan batu ngaburulu ancur kahantem ku serangan dahsyatna macan hideung. Sakedapan mah mata Pangeran Sancang jika nu teu percaya kana tetenjoanana. Sabab bisa dibayangkeun mun seug serangan eta nimpa ka dirina sorangan. Geus tangtu riwayatna bakal tamat poe harita. Komo atuh mun nyerangna Datuk Mata Hejo. Tangtuna kayanana bakal leuwih parna. Acan oge Pangeran Sancang sukuna napak kana lemah. Macan hideung geus narajang deui bari ngagaur handaruan. Wut gaur, curalit. Pangeran Sancang juralitan di luhureun macan. Saterusna leungeun katuhna gentak ngayakeun panarajang balesan. Wut kap. Gerakan Pangeran Sancang estu sakilat pisan. Punduk si macan hideung kiwari geus kacekel katewak. Sanggeus katewak teu anta parah deui eta punduk macan hideung teh dibandingkeun satakarna bari dicejek satarikna. Karawak teu kalawang gaur blue celeng gurubrag. Tanpa ampun macan hideung teh nambruk hareupeun pisan Datuk Mata Hejo anu geus jadi patung. Dasar macan sial. Tamat riwayat siap we ayeuna sia jurig. Hiya, wudiu. Sentak Pangeran Sancang bari ngayunkeun leungeun katuhna ka hareup. Wut. Dua pusaka mirip balati kaluar tina jero leungeun bajuna. Pating belesat, pating belesur siap namatkeun riwayat si macan hideung. Tapi curela celeng tarang hus. Dua balati sang Pangeran Sancang teh aya anu nakis malah eta dua balati malik narajang kanu bogana. Kurang ajar sial ceuk Pangeran Sancang bari rikat newak dua balatina. Des seret. Sacara ajaib dua pusaka Rusiah Pangeran Sancang teh kiwari geus asup deui kana jero leungeun bajuna Pangeran Sancang. Nasa ilaing make kumawani ilu biung kana urusan dewek. Sentak Pangeran Sancang ka saurang pamuda sapantarna anu make papakean sing sarua biru. Ngaran kuring Damar Anting. Hampura lain istilahna kuring rek ilu biung kana urusan anjeun. Tapi kulantaran kabeneran kuring keur liwat ka dieu bari jeung nempo anu teu walakaya rek dikakaya ku anjeun. Jadi kuring teu ngantep sabab kuring teu tega nempona. Damar Anting. Asa kakarang ngadenge di tatar Sunda. Ngaran jalma jiga ilaing. Na ti mana asal ilaing ha? Asal kuring ti Karanggali. Sebalikna saha kisanak. Bisi ilaing hayang nyaho. Dewek nu katelah Pangeran Sancang anu ngawasa di ieu leuweung tempat. Ngajrek dewek nyatan di leuweung Sancang. Hei, Damar Anting. Ilaing geus nyieun kasalahan gede. Sabab Andika geus ilu biung kana urusan kaula. Jadi wayahna ilaing kudu nampa akibatna sia Damar Anting. Tanpa mikir panjang deui, sanggeus ngomong kitu, Pangeran Sancang langsung ngagajleng bari ngirimkeun gempuran leungeun kosongna. Curela celeng husus siun hut.
dua jurus inti roh pating seleber narajang tiap jengkal awak Damar Anting. Siut plos, salarik angin tiis liwat percis pisan dina handapeun kelek Damar Anting. Atuh Damar Anting jadi semu kaget dumeh serangan lawan najan ukur nyerepet tapi sanggup ngapekukeun sabagian sendina. Des. Harita Damar Anting rikat ngawatak ajian inti seuneu nu jarang digunakeunana demi nganetralkeun pangaruh tina jurus inti roh anu dilancarkeun bieu ku Pangeran Sancang. Siat uwet, Pangeran Sancang gentak narajang deui. Kakuatanana leuwih ditingkatkeun dumeh ngarasa penasaran kana kemampuan lawan anu masih bisa lepas tina gempuran mautna. Siut cobrot celang gorobas. Dua jawara anu keur bitotama awakna pada mecleng. Alatan bentrokna dua kekuatan hebat nepi kaduana mecleng neunggar tatangkalan. Kuniang tekung silila Pangeran Sancang geus nguniang hudang bari nyiapkeun serangan susulan. Tapi niatna kaburu kapiheulaan manten kusabab macan hideung geus narajang deui ka dirina. Gaur jorelat laplos. Panarajang macan hideung teu beunang sasaran lantaran Pangeran Sancang rikat ngelok bari nunjelkeun leungeunna ka luhur. Gaur. Atuh macan hideung milikna Datuk Mata Hejo ngagaur tarik nalika peureup Pangeran Sancang nanggal pisan kana beuteungna. Awakna balik deui mental ka tukang. Sedengkeun harita Pangeran Sancang kayanana tambah teu tenang dumeh musuhna can aya nu rubuh. Nu matak harita keneh oge Pangeran Sancang gentak ngaluarkeun ajian Merapi Bitu. Berasa parala joger. Sorang ngajeleger di barungku inggeungna bumi alam bareng jeung datangna hanteman ngarah ka Damar Anting. Tapi lantaran anu diserangna oge geus nyiapkeun hiji ajian inti seuneu. Jadi akhirna dua kekuatan anu sarua hebatna diadu bari jeung ngakibatkeun karuksakan anu lumayan parna di sabudeureun leuweung Sancang. Barasat bludak. Hegak ngahegakna napas Pangeran Sancang mubuh nimbulkeun amarah nu kacidang ngagedurna. Sok sanajan nangtungna semu miring alatan sukuna mebes sabeula tapi pikeun dirina teu jadi halangan. Sedengkeun Damar Anting harita nyangsang dina rembetna rurungkunan. Dadana karasa semu nyelekit nyeri tina tungtung bibirna katempo aya anu ngeclak getih seger. Cilaka jigana aing ngalaman tatu di jero. Balai gede ieu mah mun teu gancang-gancang diberesan. Kitu gerentesna Damar Anting bari ngelap getih ku baju leungeunna. Sabot keur kitu ujug-ujug rieg. Bumi alam ngadadak ngarieg. Tatangkalan rarungkadan. Panon poe nu tadina herang dadak sakala jadi beureum. Sasatoan kabeh kalabur. Kiamat cek Damar Anting ngagorowok bari luncat saking ku kagetna. Kalayan teu pati lila geleger tibeh kulon katempo banjir bandang anu sakitu gedena ngababad gancang naker nuju ke arah manehna. Jorelat culung. Damar Anting rikat ngajorelat kana luhur kai anu panggedena nu kabeneran teu kabawa palid ku caah dadakan. Sedangkeun pikeun Pangeran Sancang manehna kaseret palid lantaran sukuna nu mebes teu kaburu diangkat. Sementara
nasib Datuk Matahejo secara ajaib. Dirina teu regrog-regrog najan teu bisa gerak. Tapi naas pikeun macan hideungna anu kaseret kabawa palid ku caah dadakan kahilirkeun. Kajadian anu teu disangka-sangka geus ngajadikeun sabagian ingetan leungit. Ingetan leungit sawareh kaasup ruksakna tatanan kahirupan anu ujug-ujug karacunan. Datangna ngaraksuk kana jalan getih jeung jaringan otak. Pebaur teu siwah jiga candu nu hese piubareunana. Satuntasna banjir bandang leler nu aya di dinya ngan ukur nyesakeun karuksakan nu kacida hebatna. Sakur nu kaliwatan ku banjir hiji oge taya nu kababad kabeh kabawa reuntas. Harita Damar Anting nu aya dina puncer tangkal kai. Sanggeus mastikeun cai saat mah manehna gancang ngalayang turun. Terus napakeun sukuna tepat di hareupeun Datuk Matahejo. Nu sacara ajaib teu kabawa palid. Meunang sawatara waktu mah Damar Anting ngetenan patung Datuk Matahejo. Timiti beungeut nepi kana dampal suku. Malah pikeun ngayakinkeunana sakujur awak Datuk Matahejo dicabakan. Kulitna diteken-teken, diciwit satarikna. Terus dijebian. Tapi nalika Damar Anting ngajebian Datuk Matahejo, nah atuh ari ujug-ujug eueuh waktos nah kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.